Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sareng puji ka Gusti anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsba tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, para habaib. No alhamdulillah dina saah ieu aya sababaraha habib, terutama anu palih katuhu simkuring Habib Muhammad Nuh di Cisoka, oge ka para keluarga wabil khusus sahibil musibah Bapak Haji Agus Salim. Alhamdulillah saya aya di sebelah katuhu simkuring. Urang doakeun mudah-mudahan keluarga almarhumah dipasihan kasabaran, dipasihan katawakalan, sehingga eueuh perubahan kumaotna almarhumah sakumaha doa Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala taftinna ba'dahu, ulah ngajadikeun fitnah ka urang kabehan keluarga khususna ba'dahu sabada mautna si mayit. Di belah kencakula aya seseorang anu aneh. Nampak keanehanana. Sebab urang lamun neuleuh awewe rangda.
boro-boro lalaki awwg aneh pasti rangda cak aww kene nilenu rangda nyanage nyahun randa kajen kukumah tampilanna beda IG kan beda tampil prima sebab barang jualin mudah-mudahan nu aya di belah kenca kula tereh laku kurang amin berarti kurang ngadukung ya bisi aya di dieu randa umur 99 tahun Asmaul Husna gitulah kalayan inayah ti Gusti Allah alhamdulillah urang wengi ieu geus aya catetanana fi kitabim mubin di lauhil mahfuz kudu kumpul di bumi almarhumah dina raraga ngabesuk ngadoakeun ka anjeunna anu geus aya di alam barzakh anu alam asli alam pangbalikan urang sarerea kabehan urang bakal balik ka lembur asli urang jeung rindu urang rindu hayang geura balik komo nu geus kolot hayang gegeraan jasa ulah ngadenge di Haji Pendi asa geus teu betah jadi ieu hirup sebab eueuh ragapeun hayang geura balik anehna sakitu geus sering urang tahlil sering urang nyalateun sering urang diundang ngadenge karena kemautan seseorang tapi tetep urang teh lamun ditanya daek mung paeh ulah urang nu ngora ulah ieu pangkolotna ku warji urang eueuh deui nu pangkolotna di lingkungan ieu kecuali nyana ge lahirna teh nyahoeun tahun sabaraha poe naon tanggal sabaraha teu nyaho nyahona teh mun ditanyakeun mah haji lahir tahun sabaraha eta bae cenah keur eneng tatanggal lahir jadi kan teu nyaho naon nah ieu lamun ditanya mah haji daek paeh tuh sakitu ge kolot sakitu ge kolot sakali deui mah haji jal paeh teh ngeunaheun jasa pre salat pre puasa pre zakat pre haji pre segala-gala tinggal urang teh menikmati hasil daripada tatanduran urang pepelakan urang jadi ngeunaheun di jero kuburan teh yakin jasa Kangjeng Nabi ngajelaskeun ngeunaheun jasa daek paeh mah haji bolon canda kene we heran ning mah geus kieu atulah ku ari mah ge Haji jamaah haji mah geus kolot hirup di dunia juga jangan ngaribedan doang ieu mah daek gebung paeh teh teu kumaha atuh ku ari mah kieu bae atulah kabeh nu aya di dunia paeh mang haji hirup ngising di dinya kieu di dinya daek berarti jelema bloon teu boga kahayang atuh pan urang mah Allahumma amitna ya Allah bi mauti syuhada amitna ya Allah bi mautil ulama amitna ya Allah menta ka Allah Gusti abdi teh maotan Gusti sakumaha para syuhada para ulama para solihin urang makan menta paeh teh nah kuari mah haji mah teu kudu menta diusulkeun ka malaikat Israil daek tuh kahayang sakieu dibawa ku aing rugi mah mawanyana ieu para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun paeh horeng paeh ge okos panen di Karawang aya panen di Bekasi aya panen horeng paeh ge aya panen kuari teh keur panen paeh usim di mana-mana kuari teh loba jasa nu paeh
rumah sakit iya geus pokona nu can paeh ge dipaehkeun bae. Ieu musim paeh kuari. Masyaallah. Wallahu alam aya sabaraha aslina di Indonesia nu paeh tapi catetanana geus sakean. Ieu kan ngaranna panen paeh. Kuari teh keur musim jasa ieu paeh. Ya Allah ya Rabbi tapi SPBU geus tara diangkat kuari. Geus aing mah SPBU bae lah. Embung teman pegawai Kipu Doli teman SPBU tereh gesan kuari. Nah jadi sakitu geus yakin maot geus di hareupeun urang teh tetep bae teu leeh hate teh henteu daun kitu garana leuleus padahal maka fabil mauti wa izo cukup nasihat eta paeh geus lamun urang ngadenge nu paeh gegeraan hareupan ku urang kieu beta pandang ku urang ku jahoreng sia jenderal jeung modar horeng komo aing RT aing mah koit meureun kudu ditapakuran ku urang sabenerna teu saha henteu anu maha agung Kangjeng pupus Pak Harto nu sugih paeh Gus Dur maot Haji Pendi koit bakal atuh kudu diakurkeun bahasa ge ai ka Kangjeng mah pupus ka Pak Harto mah cukup paeh ai ka ieu mah koit kudu diakur-akurkeun atuh aja tukang beca pupus kayak nu maot mana tuh balik di tuh bumi Mang Haji Salim tukang beca pupus dia teu pantes itu teu pantes kan tukang beca pupus tukang beca mah modar cukup atau paeh cukup paeh tapi lamun Ustad Fudoli cenah teh maot Haji Pendi koit jadi sabahasa nu jelas badek bahasa naon ge paeh-paeh keneh nah kuari kan usim paeh teh tapi urang sieun ka paeh teh embung paeh nu mantep siap untuk di lockdown embung paeh menghindar dari mati urang cicing bae di imah masalah sieun ka paeh embung paeh boro paeh gering ge embung sebab aya penyakit corona eta adalah makhluk Allah anu abstrak teu kadeuleu saha anu pernah deuleu penyakit corona eueuh maha kawasa Allah nyieun penyakit teu kadeuleu tapi dipeke kasieun ku sadunya beuh pohara jasa di Bekasi mah pohara kasieunanana di Karawang komo di Tangerang mah sieun ka paeh teh coronana teu kadeuleu cicing bae di imah ai kanu nyieun coronana teu sieun padahal mah corona mah makhluk Allah anu nyieuna ai ka makhlukna sieun ai ka Allahna teu sieun kudu introspeksi diri urang aya naon sih di diri urang kunaon aing teu sieun kanu nyieunna sieunna teh ka makhlukna na mulai ku urang rada ditoelan hate urang hate goblok sia awak tolol sia awak boloon sia ku urang lamun urang itu bisa kikituanan nyewa jelema coba aing pang bloon-bloonankeun ayo coba sewa ku aing bloonkeun aing ai si ieu mah teu kudu disewa emang bloon aslina para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah hebat lamun jelema geus ngebloon-bloonkeun diri hebat lamun jelema geus tolol-tololkeun diri goblok sia awak kunaon sia teh ai ka panyakit sieun ai ka nyieun panyakit teh sieun tolol sia awak kunaon ai ka polisi sieun ai ka malaikat Israil teh sieun goblok sia awak polisi ge bakal paeh komo sia goblok sia sakali dia goblok kabehan asana nasehatan awak urang Masya Allah kari teu babari hayang sieun ka Allah teh horenganan teu babari teu mudah hayang sieun ka Allah ulah
sagede kurang nu teu ngaji sagede Ki Fudoli nu tadi ceramah ge can puguh sieun ka Allah janya nama atuh nyebar undangan pan supaya diondang penceramah ternama teu makan lain sieun ka paeh teu makan yang amplop ai si mah leuwih parah ieu mah ceramah teu naon teh yang amplop pan goblok mah atuh itu ona rada deres aya gawena ieu mah gawe iraha rek sieun ka Allah iraha nah ulah boga dongeng dina hiji kitab aya hiji jelema susah lu tadina bodoh kemudian ngadengikeun pengajian kaharti dina ngaji horeng bakal paeh sanggeus sapae horeng bakal ditinggalkeun nanaonan ieu teh dunia nanaonan ieu jabatan nanaonan ieu kedudukan nanaonan horeng kemuliaan dunia mah horenganan bakal paeh roh menghadap Allah deres jabatan dibere ku Allah lamun digunakeun pake ngagungkeun syiar agama Allah dibere dunia pake ngaluhurkeun agama Allah baka beramal jang dirina eta mah geus teu kudu dicaritakeun ieu kan mayoritas tapoho nyana terus tafakur akhirnya bisa ngaji baca Quran bisa tafsir bisa pikih ngajetu terus bagahan ngaji embung lobaan lain menerima siswa baru aing kos kitu teh mah jurig teh mah kos kitu mah jurig ieu mah aya ge baralik spesial lah kanu sejen we ngaji bisi aing teu ikhlas beuh neangan kiai kos kitu hese neangan kiai kos kitu teh hese Waalaikumsalam di mana ya abdi di Karawang aya naon abdi emah geus teu aya bapak geus aya teu buguh abdi teh ayeuna mendek ngaji bae tapi bari dek sagawe-gawe hayang supaya dahar di kiai ngaji di kiai mantap ieu karak ieu aya geus geus ngaji sia di dieu mun aya dieu model sia bawaan ka dieu paehan aing tuh siapa kan goreng tungtung kan tolol asli seperti gitu mana pesantren modern anu susah ditarima eueuh yatim piatu ditarima eueuh selain di dieu mah di Cikarang pesantren Al Muhajirin yatim piatu loba fakir miskin ambalaya asal kadere susah bae guruna mabur tah iya lamun kiai geus ngawilah-wilah ieu mah sugih ieu mah anak si anu ieu mah susah dibeda-beda geus lain kiai akhirat kiai dunia ieu mah asalnya hobah heulana supaya orang bisa ngarandapan diri orang nah jelema nu tadi teh bisa ngaji ngawuruk nya masyaallah muridna saeutik balet jasa belet tadi teh eta Fatihahna kos anu dibacakeun ku Ki Fudoli teh ngalamin poe ieu bisa isu poe deui poe ieu bisa isu tapi guruna masyaallah ikhlas sadar tenang batur ge barisan ulah putus asa insyaallah bakal bisa lalaunan di pagahanan tina teu bisa jadi rada bisa jadi bisa kos gitulah jelema bijak nah dalam rangka nyana ngawuruk seperti eta dengan penuh keikhlasan alhamdulillah muridna barisa ngaji nyanana ge belajar wauh ka Allah melalui sababaraha makom mimiti belajar tawakal teh supaya rada bisa ke bisa geus bisa ka dituna ke ahli ya Allah ya Rabb teu ujug-ujug bisa tawakal syukur teh kudu belajar heula mimiti belajar heula engke rada bisa engke ahli zikir ge zikir tadi dicaritakeun ku Ki Fudoli kudu belajar heula mimitina belajar engke rada bisa engke ahli nah ieu jelema nu tadi teh belajar di hiji guru
Masya Allah datang ke hati nate memandang dunia ieu hina. Akhirna nyana nyieun Aisyah jang sapopoena ngalasuluh ke dijual terus pakai dahar anak pemajikan jeung santri ke ngalasuluh deui ka gunung. Hasilnya dijual pakai dahar dirina pemajikan jeung santri. Masya Allah. Nah kitu teh tak kitu tauna datang kakarasan nikmatna ngalasuluh karasa boga duit hasil ngajual suluh teh pake ngabiayaan keluarga jeung santrina nikmat geuna. Kebeneran aya hiji jelema sugih anu tatadina bajidoran tobat. Oh, tatadina mah pokona mah di baeuna aya lenong, aya nyana. Aya jaipongan, aya nyana. Di Karawang mah naon karangarana? Lain lenong, lain jaipongan naon ngaranna? Di Karawang teh di Karawang. Lain. Naon? Anu haju awewena dibawa ku nyana teh ka ditu. Rongge nyahuannya saja Agus rongge tadilah di mana aya bajidoran di dinya nyana depak di mana aya main koprok nyana mah lain main naon kadang-kadang anu sok makem bandarna aju bandar mah mung rugi asal teu boga bejang mayarna dialungkeun kabeh nyanana indit blon teh bandarnya orang Cikarang bandarna. Kabelah dina mikir tobat. Datanglah ka kiai teh babari tobat mah geus be lobakeun istighfar ka Gusti Allah, maca sholawat ka Gusti Allah, mun boga keneh harta sedekah. Geus sakitu insyaallah. Komo di dinya geus kolot mah. Akhirna dilaksanakeun istighfar teu eureun-eureun. Sholawat gitu keneh aya guruna tapi ayo guru namakan kos istighfar di Karawang istighfar ongko salawat ongko mentana dunia kan salah. Tahajud dia minta supaya sugih kan salah. Aing tahajud bae tapi teu sugih-sugih dia tuh kunaon kadinya jurusanana tolol. Nah, lain gitu urusan tahajud mah tahajud yang akhirat, urusan dunia mah tani dagang. Ieu mah lain tahajud supaya dagang rada maju jurusan. Salah. Nah, ieu mah geus rapih. Istighfar, sholawat, sedekah, istighfar, sholawat, sedekah, istighfar, sholawat, sedekah. Akhirnya nyana hayang manggihan jelema hebat. Cika lu sugitu coba ayeuna aing panggihkeun jeung jelema nu hebat mana sih? Mun wali nu mana di mana ayana coba aing hayang kapanggih. Aya nu ngabejaan tuh nu hebat mah kiai anu santrina lah paling ge aya we 15-20 haju nya nama teu daek disumbang ku pamarentah ongkos di Karawang bae deui Cikarang pan tilok daek disumbang ku pamarentah tilok daekeun nyeun proposal hebat da eta kiai di dieu teh kos kararitu mun aya mah tah aya nu ngabejan tuh kiai itu tuh naon pagaweanna nya nama ngalasuluh hasil suluhna dijual duitna pake ngabiayaan keluarga jeung santrina embungeun disumbang ku pamarentah kecuali ku jelema-jelema tertentu embung bae nu ngaran ti pamarentah emang haram henteu nyaritakeun haram embung coba hayang nyaho kehebatanana dituturkeun ku nyana kaleuweung meme asup kaleuweung nyana geus sedekah bae ka fakir miskin asal kapanggih jeung fakir tah miskin tah yatim tah beh hebat da eta jelema anu tobat pokona geus terkenal asal aya nyana pasti mere tinggal ieu kiai dah balik ti gunung manggul kayu geus siap bae nyana kieu ya sumbang ku aing sia kadeule ku si kiai teh adek nyumbang ngadoa ka Allah ya Allah ya Rabb istiqomahkeun hate abdi
pangrobahkeun ieu kayu supaya jadi emas. Sakitu bae abdi mah. Gusti. Dipanggul we ku ya. Begitu dipanggul ditahan ku nu sugih. Eren, ieu naon ieu? Lain naon ceuk. Coba turunkeun. Kayunya dek dijualnya. Enggeus. Kuari kayu ieu dibeli ku kula, selanjutnya ulah neangan kayu, ulah neangan suluh. Geus ku kula disumbang. Sabaraha kebutuhanna sapoe? Sabaraha kebutuhan nu lainna ditangkes ku kaula. Coba baca teh buka. Dibungkus kayuna. Barang diturunkeun ka handap dibuka jadi emas. Jadi emas mereka. Cak dusugi teh jatuh aing kumaha sedekahna. Ieu emas. Masyaallah. Tah Haji Pendi mah hayang tah wiridanna kos kitu tah. Coba nak kiai teh wiridanna kumaha aja kos kitu. Atuh emangnya nama cek urang Tangerang teh menyong-nyong. Nyong-nyong tadi deh. Akhirnya lantaran emas kaget. Atuh geus teu daek sedekah lu sugih teh geus lah. Geus bawa bae ka ditu. Neuk kumaha nyodaqah halal atuh jeung emas ieu mah. Guys, tutupan deui ngadoa deui, ya Allah ya Rob, robahkeun deui ieu emas jadi kayu deui. Bawa jual jadi kayu deui. Bali ka imah sakumaha biasa. Sakumaha biasa nu sugih datang deui ka dinya. Kula kaget ceuk baleharana ai eta unggal sababaraha waktu ka gunung atau ka leuweung bejana neangan kayu tapi geuningan jadi emas. Nu di tangan teh emas. Nah ieu teh kumaha lalakonna? Sakali ditanya teu daek ngajawab, dua kali ditanya teu daek ngajawab, katilu kali mah ngajawab. Ku embung-embungna kula dibere ku batur besi di akhirat handap martabat kula. Geus bae kula malah magahan ngaji bae saaya-aya tah neangan kiai nu kos kitu tadi Indonesia hese. Lain hese deui cak urang Madura wah huas. Masya Allah kan. Ieu mah pan kiai lain lawan lain hayang disumbang. Deres kiai kene mah hayang disumbang ieu mah lain. Masya Allah geus hayang disolawatan ke bae geus paeh mah haji. Ke disolawatan ku kami kabeh nyumbang. Tah ieu maknana jelema anu geus ka Gusti Allah mah henteu nyong-nyong kana dunia leutik nilai dunia. Ketika dunia dek dipetakeun masalah tetapi di jero hatena geus eueuh nanaonna. Masya Allah eta nu sugih teh hayang guguru akhirna. Geus kula mah pokona kajian kumaha gedeg dikukumahakeun ge neuk ngaguru supaya hayang boga perasaan bener kos kitu. Cik eta kiai moal kuat. Geus ente mah ente bae usaha lillahi taala. Ente mah ente bae hayu bae teruskeun sarua engke ge. Jelema anu ibadah melalui ilmu, ibadah melalui kamaripatan, ibadah melalui dunia, ibadah melalui tahta, jabatan sarua asal dipakai ibadah bagi insyaallah. Henteu kula mah hayang belajar. Lantaran sababaraha kali akhirnya ditarima. Belajarlah nu sugih ka kiai nu tadi geus belajar sebulan, setahun, masya Allah sarua dibere pandangan hina terhadap dunia. Jelema lamun geus hina memandang dunia lain eureun digawe, lain eureun tani, tapi duniana dipake terus ngabangun agama Allah. Leutik dunia di leungeun manehanana pake ngabangun mushola. Leutik di leungeun manehanana dunia pake ngabangun masjid. Leutik dunia di leungeun manehanana mun pake perang. Pan aya Haji Pendi mah di sisieun imana aya mushola keramikan datang ka kuari. Imahna mah bagus, mobilna mah hebat, tapi musholana masya Allah hampir runtuh. Henteu izin ka mushola. Eta ieu jelema mah aslina mah urang Karawang nya atau orang Cikarang. Tah. Terus ibadah cunduk kana waktu ninggalkeun mangsa malaikat Israel kan datang